Cek bibir kudu bager, pan hate mah pedit tuh, berarti bibir jeung hate teh keur mumusuhan, matak samemeh ngomong kudu damai ka batur, tah dameikeun heula antara bibir jeung hate urang. Weh. Maka hadirin hakikat ilmu mah al ilmu nur, ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya, urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Da kanyataan mah baroga ilmu hirup baparoek wae. Tong we nu bodoh jeung nu bodoh hijikeun da moal pasea. Naha rumasa kana kabodohan, coba nu pintar jeung nu pintar dihijikeun dorda. Nah nu pintar teh eueuh contoh keur ka nu bodoh, nu bodoh jeung nu bodoh kunaon dihijikeun tara pasea, sadar kana kabodohan. Nu pintar jeung nu pintar nah sok loba burger, egois ku kapintaran. Matak hakikat hirup mah mana nu bodoh mana nu pintar, nu salah sok jadi bener, nu bener sok jadi salah. Matak tong kabobodo tenyo kasamaran tinggal. Benar ya ada yang gitu.